Sok tundaan duit ininya 100.000. Aduh. Ai 100.000 mah eueuh bah. Teu boga. Kudu neangan aing jang geus ka laundry goblok. Aduh. Emang di alam jin aya laundry bah. Kebeneran. Neng, punten sih Neng. Bade nambut acis. Gaduh henteu? Henteu. Ini eta. Ayo di mah. Ini kan kita udah lama nggak ketemu. Biar kita silaturahminya nggak putus, pinjam dulu dong 100. Ayo be, dari dulu mah duit mulu, duit mulu. Ah, lumayan 100. Asik. Ayo milik mati mana bae. Alah, asik. Aduh, goblok dah. Goblok ya mah. Aduh. Sayang ki ieu teh. Itu saha nu keur ngaduk kiih teh. Nyaho di dinya tempat rada angker, pang deuheureyan ku aing keur. Suara naon ieu na? Manusia kurang ajar. Alah, alah. Siga mah aya dedemitan ieu. Si aing keur diuk amu-amu dikihan. Aduh, ampun bah, ampun. Hayang Teu sengaja bah. Hayang dibawa maneh ku aing ah. Ampun. Maneh hayang salamet itu manusia. Ampun bah, hayang salamet bah. Aduh, loba dedemit meureun ieu teh. Sok tundaan duit ininya 100.000. Aduh. Ai 100.000 mah eueuh bah. Teu boga. Kudu neangan aing jang geus ka laundry goblok. Aduh. Emang di alam jin aya laundry bah. Emang di negara mana bah? Ya aku juga ada dong. Ayo di mah. Aduh. Iya mah. Jin ge geus metropolitan sigana. Aduh. Sok siapkeun daripada ku aing maneh digeringan. Ah. Kayaknya baik neangan heula duitna. Sok buru. Ka mana neangan ieu? Ah. Ah, puas teuing ku aing dibobodokeun. Sia kita neangan duit ku aing. Keun lah ka ditungguan di dieu ku aing lah. Bari ieu. Kebeneran. Neng, punten sih Neng. Bade nambut acis. Gaduh henteu? Henteu. Ini eta. Ayo di mah. Aduh, kebetulan. Om, sini dong. Apa? Aduh, gimana nih? Udah lama nggak ketemu. Ya, alhamdulillah gini-gini aja. Aduh. Ya udah berapa bulan nggak ketemu kita mah? Ya udah bukan bulan lagi itu, udah tahun. Tahunan nggak? Iya. Gini Om, ini kan kita udah lama nggak ketemu. Oh, terus? Biar kita silaturahminya nggak putus, pinjam dulu dong 100. Ayo be, dari dulu mah duit mulu, duit mulu. Ini lagi butuh Om. Apaan? Paling-paling buat beli rokok. Enggak, ini buat keperluan. Pinjamlah 100. Ya, ada duit mah. Cuma besok sore Anggi mah butuh duit 200. Aduh. Oh, kalau mau mah dikasih, tapi besok sore balikin 200. Ya udahlah, nggak apa-apa. Mau? 200 ya? Mau. Mau, nggak apa-apa. Tapi besok sore. Iya, pokoknya cepet ini mah, Ya. Bentaran doang. Boleh, boleh. Nah, terus ngomong-ngomong itu baju celana bisa nyamain gimana ceritanya? Lah, Ya, mungkin kita udah sehati. Ah, sehati sehati. Udahlah, mendingan saya mau ke sana dulu ya. Sok, sok, sok. Itu tuh budak nama datang deui sugan teh nyaan ngabobodo ngan awak basa gede drum kawani mah eueuh disingsieunan teh rek mere duit asik ya aing boga duit ya ah keun ditundaan sakumaha kena ya ku aing dipenta 100 teh. Bah, iya duitna geus menang, Bah. Oh, sok tunda didinya dihandap. Aya ieu keur jang ka laundryna, Bah. Keun tunda didinya. Ayeuna maneh mundur 5 lengkah. Terus baliknya lalu waktu ieu. Hiji, dua, tilu, opat, lima. Bah! Guling. Lumayan ih. Alah, lumayan 100 asik. Ayo milik mati mana bae alah asik. Aduh, goblok dah. Katulah ya mah. Aduh. Gara-gara duit 100 katulah koplok nipu. Jelema jujurigan teh aduh. Pastum, kamari kabagi henteu daging kurban teh. Nya kabagian aya kitu. Nanya keuning teh maneh korban gitu. Eh nya henteu pedanya ari Wakastum kumaha? Nya aing mah korban aya kitu mah teu ngadeuleu. Korbanan wa tuh. Aya kitu ngadeuleu mana? Peda bae ngadeuleu di nu daftaran korban teh eueuh. Euy di aing mah teu daftar, da aing mah korban korban pahasaan. Korban domba. Ya paingan aya kitu mah sarua wae jeung aing korban perasaan mah. Aing mah perasaan korban ge. Korban domba. Eh, aya naon? Naon, Cek? Ulah kieu di dieu tuh loba dedemit. Eh, ka dieu ka dieu ka dieu. Ka dieu ka dieu. Dinde. Sok ka dieu. Tuh di tanggal itu tuh. Oh, sok. Duh. Tanggal anu tanggal nu tanggal nu endi? Itu tuh tanggal nu itu aduh. Anu di pojok balong. Ah, heueuh eta, eta aya tangkal buah eta. Oh, ka ada di dieu mah sungil eta teh. Urang dieu begitu wanieun. Ya ari kitu manehna kiihna padu cer bae kitu. Oh, nya da kaburu-buru hayang gagi kiih. Oh, nya pamit heula ayeuna naon teh. Eh, ketawa ka endi? Oke. Hayang panas. Ya manehna ieu teh kopi karek ninyuh, karek cur. Lah, lah nyaho. Ngomong masih panas mah. Je, mana buru-buru bae nginum. Kalau nginum masih. Kieu ya kieu. Kumaha kumaha. Tadi natanya aing teh hayang kiih kaburu-buru jadi padu bae di ditu tuh. Padahal mah aya balong sebelah kidul teh. Di handapeun tangkal itu tuh buah sungil. Cir bae aing teh didinya. Eh, beureun aya nu tungguna. Aya kitu aya naon? Aya dedemitan. Ka bener duh. Woi, puguh eta tangkalna bisa ngomong sorangan gara-gara kakiihan ku aing. Ye, kumaha ngomongna? Lain tangkalna emang di dinya mah heueuh. Aya tangkal buah. Heueuh, aya tangkal buah pojok eta mah. Tuh, lain ngomong nyaho nu kitu mah. Nya mun bajalan mah ka aing teh aya bogana tangkal buah eta teh. Ngomong kumaha eta na? Eta teh ye anu kakiihanna teh. Tadina teh ngomong langsung kumaha teh? Minta duit da kakiihan. Sabaraha? 100 celanana bajuna gara-gara aing. Nya heuh, nya bohong kan. Eta dibere teu. Dibere nang nginjem-nginjem acan. Mana eta teh keur jang ka laundry cenah. Emang di ieu nu demit aya laundry? Heuh nya aya kitu ngan di urang mah kasawah ditu ditu ge. Aduh, berarti aya ada anakan ituan. Kos kumaha nu bogana eta na? Eh, nu bogana jangkung gede hideung teh. Beuteungna gede. Wah, berarti bebeungeutana mah siga di dinya nya? Eh, nyang teu puguh jiga kitu. Jiga kitu jiga kumaha? Oh, jadi nu kiihna. Jigan maneh. Nah, teh aing sakieu ganteng. Nah, heuh. Aing geus jadi nu kitu. Padu cinenen-cinenen. Wah, geus hese ngomong jeung anu araredan mah. Leuing aing mah ingkar. Kada ulah kiihna ka dinya mah. Moal. Aing mah teu ngandel lah di dinya aya jurigan teh. Aing wah atung percaya henteu di dinya aya jurigan teh. Eta aya nu boga, aya nu tungguna eta dinya teh. Nya kitu nya. Heueuh. Boga aing ge. Itu walengko kunaon walengko ka dieu. Dingget teh kunaon eta teh? Kunaon eta na? Ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Umuran aing teh ieu teh katulah ieu teh doh. Eh, katulah kunaha? Aing teh kuning ge aya nu kiih tuh di ditu teh nya. Oh, terus kumaha teh? Tangkal buah, heuh ku aing teh. Diheureyan cai teh. Oh. Dijurigan aing teh jadi minta duit aing teh kitu di ieu tundaan duit teh dicopot. Lamun kitu mah walengkon ngabobodo teh nya. Anu ngabobodo tadi. Ngabobodo si DJ teh nya. Si DJ nya. Berarti jurigna teh iya nya. Eh, si DJ na teh gegelendang tadi teh. Gegelendang itu aing. Kudu ku aing dicopot duitna aing kitu aing teh. Di teh lumayan duit kitu aing kitu aing teh dungsruk lah ya teh. Puas kitu mah buat doraka teh. Jadi boga duit teh meureun jam urut ya. Urut aing. Ya teh ya. Kuna teh aing mah. Hop, hop, walengko. Eta anak kumaha cara ngenta duitna bisa dibere duit teh. Nah, ku aing teh apa pun pura-pura iya aing teh jadi setana omong ku aing teh. Dia ancam ceng teh sok cek aing teh lamun teu mere duit cek aing teh gitu tah. Ku aing teh geringan gitu. Da dewekna teh meureun teu boga duit jadi leumpang neangan duit terus sugan teh. Iya mau datang deui, kitu datang deui, mawa duit 100 ditundakeun di dinya nya ku aing teh bungah kan teh dewekna geus ya ku aing teh heureuyaan kitu teh. Dicokot heuh. Leumpang balik balik teh ku aing teh heureuyaan ku aing teh kitu teh. Bunga dicokot duitna aing teh jadi bakating ku bunga meureun jadi ditatarajong teh jadi labu ya teh jadi sukuna teh ieu teh aing teh aduh. Sakituna ge pinternya walengko bisa ngabobodo ku jurignya. Oh, aing pada ieu katula aing teh. Pae acan jadi jurig geus. Aduh. Pae acan jadi jurig geus. Aing jadi teh ieu teh. Kudu ka tukang urut bukan. Lamun kadeuleu ku aing mah da bohong da ngabobodo da kitu kadeuleu. Teu nyaho. Nyaho pada aing rek. Ya geus atulah aing rek neangan tukang urut ya. Oh, jeung atuh. Eh, kadeng ente pangapura ka si DJ. Gegelendang bae itu teh. Aing pokona mah rek diurut ya teh. Puas mata ulah deui ngabobodo teh.